terus datang ke masjid eta berarti endek ziarah ka Gusti Allah. Masya Allah karim. Sedangkan wahakun alal mazur ayyukrimaz zair, berhak bagi nu dizarahan ngamulyakeun ka nu zarah. Urang geus dipapak begitu urang ngala wudu di imah kemudian ke masjid deuk salat duha Gusti Allah geus mapakeun. Weh masyaallah dimulyakeun ku Gusti Allah, dibukakeun lawang hate urang. Ketika orang sholat dihormat ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, ieu masjid lain sambarang. Mantak lamun urang di Madinah ka Kuba bagusna pas Sabtu afdolna di imah ngala wuduna. Ieu Kangjeng Nabi nyaritakeun man tawaddaa fi baiti. Ngala wudu heula di hotel urang beres terus berangkat ka Kuba dipapag ku malaikat dihormat ku Gusti Allah. Eta teh sarua jeung umroh ganjaranana. Urang salat duha di Masjid Kuba sarua jeung umroh ganjaranana. Masya Allah. Geus teu kudu di Madinah teh mah jeung jelema-jelema anu ka Mekah ka Madinah. Urang nu di imah bae pikiraneun ieu pikiran ge urang mah ieu. Geus bae di imah. Ngala wudu, beres ngala wudu berangkat ka masjid. Memeh datang aya babaturan ngajakan bisnis. Tere datang ke lawang masjid teu jadi asup ka masjidna. Gusti Allah tolol teh budak. Ieu. Edahan ngahormat ka ditu goblok-goblok teh. Sadegeun kan Allah anu endek ngahormatna. Allah anu endek mere kauntunganana. Sadeg salat duha teu jadi mah ku aing teh dimejejeskeun sia ku aing bisnisna. Awas ya cek Gusti Allah. Lain ngahargaan ka aing heula. Ngarahan ka ditu. Tah aja nama bisnis tinggal bisnis ditipu batur. Tuh ya badawadda fi baiti summa atal masjid fa huwa zairullah wa hakun alal mazur ayyukrimaz zair. Ya Allah, ulah-ulah soal gede masjid mah ngalampuan masjid bae man asraja fi masjidin suraja jelema anu nyieun lampu hiji bae di masjid lam tazalil malaikatu hamalatul arsy yastaghfiruna lahu. Teureun-eureun malaikat jeung malaikat hamalatul arsy terus memang mentakeun hampura ta ka jelema nu ngahurungkeun nu nyieun anu neundeunan lampu di masjid. Madam ma fi dzalikal masjid satungtung eta lampuna aya keneh. Di masjid Bararoe kemudian kurang ditendenan lampu cadok baheula mah belah dia nama lampu tempel warima zaman listrik wah ieu listrik parem teu bebeja deui geus langsung we diganti kurang tak Masya Allah eta malaikat hamalatul arsy terus besar tungtung lampu caang keneh mamang mentakeun hampura bae ka jelema eta ih wong masjid mah kumaha gitu ya Allah. Ulah-ulah eta geus di masjid mah ulah eta lah. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhrajul gumama minal masjid muhurul huril ain. Aya plastik letik di jero masjid kurang dicokot. Wah ieu sampah ieu. Lah sapira urang es bonbon doang. Terus kurang disampah diasupkeun ka kantong urang atau diasupkeun ka tempat sampah. Eta teh horenganan mas kawin bidadari. Ya Allah ya Rabbi geus. Pokoknya masjid mah hayang boga bidadari, nah nyapuan masjid. Ya Allah ya Rabbi. Lamun di dinya aya tai kotokan, urang ya jempal, dibiceun, terus dipel. Oh, tah geulis jasad mah. Bidadarina beda tah mah. Lamun kan ngan seukur sampah leutik bae mah bidadarina anu kelas biasa tah mah. Kelas kampung bidadarina. Ayo mah bidadarina puara ieu mah lamun datang ka urang nyapuan nepel di masjid. Aduh, asa ulah yang dibayar. Dibayar deui. Batal. Ini mah ikhlas lillahi ta'ala. Muhurul huril ain eta adalah mas kawin bidadari. Untuk lamun aya jelema nangtung ceng tah sampah tah picen tah. Rugi eta nu nita tolol. Lain nyana nu kawin jeung bidadari enan itu. Goblok kuduna mah. Sia naon dia? Indek sasapu. Awas, aing kabeh. Aing pokona mah geus. Ulah aya sararian.
kuduna kan gitu kuduna ya ceng sapuan ceng itu mere bidadari tolol tuh budak. Ya Allah ya urang ngalueun teh dempok ka jerona teh kos kitu eta. Aduh atau babagi sia nyapuan ti ka dieu aing. Ayo engke bidadarina hiji kurang bagi dua. Emang nah cek yana bidadari kos si mbak dikontrakan kos eueuh deui bae. Tetep bae dibagi ku Gusti Allah. Aduh. Nah ieu kunaon ieu saking mulyana masjid ngomong teu meunang sambarangan di masjid. Dipakena jang ibadah ka Gusti Allah. Ngalampuan masjid dipangmentakeun hampura ku malaikat. Masya Allah ngabersihan masjid eta adalah mas kawin bidadari. Ya Allah ya Rabb. Ialah masjid. Man bana baitan yubadullah fih banallahu baitan fil jannah. Saya jelema nu ngabangun suatu bangunan paranti ibadah ka Gusti Allah yane masjid bakal diberi istana ku Gusti Allah di surga. Masjid balai lalaga. Kuari mah Gusti Allah tedek ngajelaskeun tentang kakuduan saha nu kudu ngabangun masjid teh. Nu sakitu poharana eta ganjaran ngabangun masjid teh loba jelema anu ibadahna nu lain nu kurang bagus tapi ketika nyana ngabangun masjid bisa salamet jaga di akhirat ku bangunan-bangunan nyana. Lantaran nu mantak nyalametkeun nyana salamet di akhirat bisa nyalametkeun batur. Kunyana dibangun eta masjid teh kemudian jelema arar ibadah kan di dinya teh ngarasa sejuk ngarasa tiis. Wasilah urang ngabangun masjid batur bisa sarolat ibadah ka Gusti Allah, malaikat kararumpul di dinya. Kapan ngararoblol be jelema teh arar ibadah di dieu na ngabangun saha ieu masjid cak malaikat teh ternyata na ngabangun pa anu beuh eta langsung malaikat tertuju ka jelema nu ngabangunna. Mantak ke di akhirat teh dibantuan ku malaikat Gusti jelema ieu mah nu ngabangun masjid ngawasilahan jelema anu arar ibadah ka Gusti. Jelema bisa hararusu ibadah ka Gusti abdi saksina. Nah, panglangsungkeun ka sorga permintaan malaikat. Ya Allah, ya Rabb. Aya deui jelema batur mah ngabangun masjid teh udunan ku hayang-hayangna menang derajat jaga di akhirat aya meleg-meleg meureun ngabangun hiji ja kudu ratusan juta bahkan miliaran teu boga hayang milu we nempelkeun 1 juta 2 juta dikumpulkeun di panitia masjid ku panitia masjid pake meuli Fortuner. Allah kan haju kiai deui eta kiai jelemana kiai boleh bejakeun gugul kiai di Tangerang tah lain lah ulah loba omong. Ulah loba omong. Aya nu lain kiai mah leuwih jahat deh. Duit geus kararumpul di kotak, duit geus kararumpul di leungeun panitia dicokot kunyana. Diinjem heula jagna teh adek dipake usaha kotak eueuh. Nu itu eueuh. Tuh, DM ditolol. Masya Allah. Ya pasti itu sih ada. Meureun di kanaraka ke beta ku Allah. Silakan Allah kan saha ieu nu kudu ngabangun masjid. Tah ieu ayatna kana lil musyrikin ya'muru masajidallah. Teu pantes teu layak ka jelema anu berpredikat agamana musyrikin kudu ngabangun masjid-masjid Allah. Musyrikin mah teu layak ngabangun masjid, kafirin mah teu layak ngabangun masjid. Musyrikin anu syahidina ala anfusihim bil kufri anu bener-bener nyaksian ka dirina bahwa nyana kufur dengan bahasa. Teu daek baca 2 kalimat syahadat dengan pagawean. Nyana mah asup ibadahna ka gereja jeung ka kelenteng jeung ka berbagai-bagai sarana ibadah lain masjid.
omongan anak geges lain omongan Islam lain muslim lain mukmin pagawean ge kitu kene tingkana kitu kene berarti anu benar-benar syahidina ala anfusihim bil kufri nyaksikeun dirina bahwa dirina kufur layak ngabangun masjid dina ngabangunna berarti aya unsur-unsur politis anu di ujungna bakal jadi kejahatan. Kristen layak ngabangun masjid, muslim ulah menta dibangunkan ku Kristen, mukmin ulah menta dibangunkan ka Katolik, mukmin ulah menta dibangunkan ka Yahudi, mukmin ulah menta dibangunkan ka Konghucu, Buddha dan lain-lain sebagainya. Mukmin baik, kafir urusanana engke bakal bahaya. Allah geus ngajelaskeun maka nalil musyrikin ayamuru masajid Allah. Layak sama sekali bagi jalma musyrik kudu ngaramekeun masjid Allah, ngabangun masjid Allah. Musyrik dan syahidina ala anfusihim bil kufri benar-benar kufur. Nyana benar-benar Katolik, nyana benar-benar Kristen, nyana benar-benar Protestan, nyana benar-benar Hindu, Buddha dan lain sebagainya. Teu meunang ngabangun masjid. Ulah unsurna pasti engke bakal nyantok ka urang. Di perumahan-perumahan teh kuari malmah orang-orang mukmin teh kemudian memohon ke musyrikin ke kafirin minta dipangbangunkeun masjid. Salah. Adapun pasumna mah masalah tahu penyediaan jang masjid untuk ngabangun masjid mah tetep bae kudu urang sebagai mukmin. Adapun sarana pasumna masalah nya nyadiakeun tah mah tah jang masjid emang kudu, tetapi untuk ngabangun tetep bae ulah diserahkeun ka musyrikin sebab daon hatena mah nyana tetep bae ka urang ngamusuhan sarua bae nyana jeung partai anu ngarekrut supaya didukung partainya partai Katolik, partainya partai kafir. Eta haram ngadukung ka goblok jelema anu dukung ka partai kos kitu. Asana di dunia kene ku galedeg ta jelema. Tarolol jasa di kamarana-maranakeun meureun akidah ngabangun masjid bae ulah. Sabab nuzul ayat ieu teh kieu nu sabenerna mana jamaatan min ruasai Quraisyin usiru yauma badarin. Ketika perang Badar pemimpin Quraisy teh tertawan ku mukminin. Di antara pemimpin Quraisy nu tertawan adalah paman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ngaran Abbas. Can asup Islam saat eta Allah karim Abbas bin Abdul Muttalib. Ya Allah, Kangjeng Nabi boga bapak ramakna ku anjeun namina Abdullah bin Abdul Muttalib, boga adi ngaranna Abbas. Jadi Kangjeng Nabi paman ka Abbas. Tah eta teh can asup Islam. Ketika perang Badar Abbas teh paman Kangjeng Nabi perang jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi alo berarti perang jeung mamang. Tertawan mamang. Masya Allah. Akhirnya rombongan mukmin kan datang ka tawanan-tawanan lantaran aya Sidina Abbas. Didinya nyengserikeun para mukminin teh. Wahai paman Nabi, wahai Abbas anu mulya. Kunaon atuh maneh saat ieu masih kene can nuturkeun Allah nu bener. Muhammad teh nabi, Muhammad teh rasul. Anjeun masih kene mempertahankeun kasyirikan. Teu boga kaisi. Batur geus ariban. Di mana di meni geus ngaduku. Wahyu geus terus-terusan datang. Ai mamang ku anjeun kos kieu. Nanaonan, ieu teh nanaonan. Col Sidina Ali. Sidina Ali lebih keras deui cenah mah. Ya ala Ali bin Abi Thalib yubihul Abbas. Hei, Abbas. Cek Sidina Ali.
Aisyah kepada boga deg-degan amat sih. Tuh, batur gak bisa lari mana Aisyah bencang. Masih dina Ali tas dietek merenya. Si godon kikitu teh atuh deuleu batur bisa lari mah perang ge ka surga Aisyah nu pae. Parang sana. Atuh kunaon merangan Allah, maneh mah Muhammad geus sia di perangan. Heuh sia qati aturahmi, pegat jeung dulur. Nanaonan cek si Ali. Diisin-isin Sidina Abbas. Cek Abbas malakum tadhkuruna masawiyana wa taktumuna mahasinan. Maneh kunaon sih deuleu kula teh nu gorengna bae. Deuleu atuh nu bagusna. Lamun deuleu nu gorengna bae pasti maneh nyarekanan ka kaula jeung ngisin-ngisin ka kaula. Deuleu atuh nu bagusna. Jelema mah kudu boga pertimbangan. Ulah melihat sebelah mata, nu gorengna bahas, nu bagusna bahas. Engke coba lobaan ka bagusan apa lobaan ka gorengan. Ulah waka osok haju nyararekanan ngisin-ngisin. Cek Sidina Ali emang naon bagusna maneh? Ali. Halakum mahasinukum memang cek Sidina Ali ai kitu maneh henteu neuleuh kana kahadean pan ulah ge boga kahadean aya kitu kahadean naam mana coba kahadeanan nahnu afdalu minkum nu'ammirul masjidal haram nahjubul ka'bah lamun dibandingkeun jeung aranjeun kabeh yeuh kaula leuwih mulia tibatan maraneh kabeh Masjidil Haram saha anu ngabangun jeung saha anu ngurusan Abbas ya. Ka'bahna saha anu ngurusan mandian jeung ngalambuan ya Abbas. Selalu kukula diurus jelema anu marunggah haji anu ibadah saha anu merean caina ya Abbas. Ketika jelema-jelema kesulitan di sekitar Mekah saha anu mere jalan yeuh Abbas deuleu atuh kahadean-kahadeanana ulah leuleuh teh kagorenganna bae tapi ayana Masjidil Haram nu ngabangun kula anu ngurusan kula Baitullah sakitu hebatna nang kula ngurusan jelema nu terlantar ku kula diurusan jelema kalaparan jelema dahaga kula nu ngurusan tanyakeun coba di Mekah kumaha keberadaan Abbas yeuh paman Muhammad cari cing kabeh Sidina Ali ge oge nya sakieu tapi ternyata horenganan ucapan Abbas kos kitu teh henteu sambarangan diperhatikeun ku Kangjeng Nabi teh tadarru ka Gusti Allah teh lila turun ayat Malaikat Jibril nurunkeun ayat maka lil musyrikin yamuru masajidallah layak Muhammad bejakeun ka para musyrikin untuk ngebangun masjid khususna Masjid Haram dibangun ku Abbas umumna seluruh masjid nu mantak dijamakeun masajidallah ieu teh litazim sebab imam daripada seluruh masjid jihad daripada seluruh masjid sadunya menghadap ke Masjidil Haram kabeh nanti dijamakeun masajidallah ta'zim kompas urang di satu khususna Masjidil Haram anu keur dipermasalahkeun ayeuna umumna seluruh masjid di dunia teu layak teu bagus teu wajar masjid dibangun musyrikin ulah masyaallah. Andai kata terjadi ngabangun Masjidil Haram model Sidina Abbas meme asup Islam atau masjid-masjid anu lain dibangun ku para musyrikin ku para kafirin kumaha engke di akhirat apakah aya ganjaran ulaika habitat a'maluhum
musyrikin anu ngabangun masjid khususna Abbas ngabangun Masjidil Haram anu bener-bener menguasai tentang haram jeung Baitullah na umum nama tu kabehan di saantero negara dibangun kunyana habitat a'maluhum sia-sia amalna kunaon emang sebab kuncina ngamal kudu iman ka Allah li adami syartiyat aya syarat amal sebabnya na kufur hanya sebatas untuk dilihat bahwa nyana bagus hanya sebatas berarti toleran anu luar biasa. Ternyata agama Kristen teh toleransinya tinggi, bisa ngabangun masjid. Ternyata orang Buddha teh hebat toleransinya. Aya kebersamaan jeung urang teh. Urangna bae ieu anu lemah teh. Ujung-ujungna kan urang ngomong kos karari itu tah terutama bangsa di kalangan pemerintah. Kurang bagaimana dia? Bangun masjid. Kurang bagaimana dia? Bangun masjid dan lain sebagainya. Ieu mangan sakadar hayang diararaku doang manehana nama. Ujung-ujung nama ka urang teh ngabusuhan kajen kukumaha. Sekali ulah nyana dek nyumbang orang tidak boleh nyana dek ngabangunkeun masjid teu hanai ulah urang nu tanggung jawab nyana ngabangun masjid yang menang ganjaran habitat a'maluhum tas sama sekali di akhiratna di akhirat wa finnari hum khalidun di akhiratna abadal abidin salilama we di neraka jahanam nyana ngabangun masjid nyana nyumbang masjid nanaona lantaran syarat amalna kafir makan sekaligus ditimbangna gengke timbang mah timbang ngan kan bebelahanana ai urang makan ieu amal bagus katuhu ieu amal goreng geus ditimbang ge salat puasa ya haji bari ka gorenganana coba main gaple aya deui main remi aya deui main judi aya deui ka dieu ngagilek urang angkat kos kitu terus ka neraka ai kafir ieu nu eueuhan ieu imanan tinggal sabelah mentak nya nama dikolektif dirut sekaligus dirut saumat atau saprovinsi geus dah saprovinsi ya Banten mana Kristen dirut brusu eueuhan ieu na ai urang mah kana aya tuh teh urangna di tengah di dieu timbang ngaji tak masyaallah mantap salat teh husu gayana tep ieu kari puasa sanajan pindah dahar ge lumayan ya Karim haji sanajan motoan we ge ayalah ya Karim belum ada ya dagang karung oplos nyana geus deulekeun bae wah bahaya ya Karim aduh pulang ngaji ngabonceng jahe Masya Allah geus kieu jangan molotot bae macan anggeus yeuh wah ya Karim ya Allah ya Rabbi ya Allah hutang kata tangga teu dibayar ku nya geus leutik hate nya nasib miring ka dia nah dia diberitakeun kan ku malaikat nama Haji Supende ternyata lebih banyak jahatnya dibandingkan dengan bagusnya. Keputusan malaikat Zabaniyah harus dirantai dan disereng. Waduh. Nyana ge dadah. Aduh, Masya Allah Karim. Ayatnya urang mah geus kitu. Kafir bener. Ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Kesimpulan nama musyrikin matulah ngabangun masjid telayak tebagus teseyogia bagi kafirin musyrikin anu bebeneran nyana dina kamusyikanana syahidina ala anfusihim bil kufri anu bener-bener ja omonganana ge omongan kafir pagawean ge pagawean kafir tingkahna ge tingkah kafir telayak cek Gusti Allah ngabangun masjid eueuh hartina sebab ngabangun masjid lain sekadar wujud masjidna
aya derajat-derajat tersendiri nu mantak teu meunang apalagi musyrikin jeung kafirin non muslim ngabangun masjid titik. Nu kudu ngabangun masjid main nama ya'muru masajid Allah taya liana nu kudu ngaramekeun masjid ialah jelema anu man amana billahi ji nu iman ka Allah, dua wal yaumil akhir nu iman ka poe akhir, tilu wa aqama shalah anu sok ngalaksanakeun salat, opat wa ataz zakah anu sok ngalaksanakeun ngaluarkeun zakat, lima walam yakhsha illallah nu teu boga karempan jeung kasieun kecuali ka Gusti Allah subhanahu. Urang tanu ngabangun bahasa lagi innama ya'muru wa adawatul qasi illa innama atau la taqdimun. Ieu bahasa mun geus make innama berarti pasti qasar. Jadi ngabangun masjid baula diserahkeun ka kafirin, ka musyrikin, ka non muslim. Saha nu kudu ngabangun masjid layakna jelema anu kasifatan kulima. Hiji man amana billah nu iman ka Allah, nitah nyieun masjid Allah urangna iman ka Allah haju ngabangun masjid mantap nyambung. Berarti ketika kafir ngabangun masjid teu iman ka Allah sedangkan paranti ibadah ka Allah atuh teu nyambung, berarti aya unsur lain anu urang bakal eleh. Nomor kedua wal yaumil akhir, sebab dampak ieu masjid bakal engke kapanggih di akhirat. Iman orang ke yaumil akhir ngabangun orang masjid nyambung atuh engke di akhirat masjid bakal dijieunkeun perahu kapal yang nyalametkeun umat-umat anu cilaka. Tilu wa aqama shalah, emang paranti salat masjid mah jang naon atuh dibangun ge haju leuleungan mah teu dipake salat jang salat. Urang ngabangun masjid kemudian datang jelema ka masjid, ya Allah ya Rabbi bangga urang, Masya Allah Karim. Kunaon banggana? Aya keramik kurangan di dinya, Masya Allah aing pernah 10 meter ngahutang ka masjid acan dibayar gua dige. Tah eta aya satu kebanggaan. Aqama shalah. Obat wa ataz zakah. Lantaran biasa nak baheula zakat teh ditampung di masjid. Kemudian fakir miskin datang sebar-sebarkeun kan di masjid, fungsina jang syiar agama ataz zakah mata dibuat di Al-Qur'an jeung walam yakhsha illallah teu boga kasieun jeung karempan kecuali ka Allah lillahi ta'ala. Ulah aya unsur-unsur selain daripada Allah urang makan loba kasieun sia bangun aku ngagantar aya atasan aing teu bagus. Sia kunaon eta ngabangun, waduh dititah ku komandan aing teu bagus. Hiji bae boga kasieun mah Allah, sebab urang diciptakeun ku Gusti Allah, diurus ku Gusti Allah, bakal balik ka Gusti Allah. Allah nitah beramal, ieu amal naon ieu panitah Allah, mungkin urang bakal ngaharep kanu nitahna. Sieun aing mah lantaran amanah ye, sia dibere amanah ta ilmu dipake naon sia ta ilmu, sia dibere amanah ta umur dipake naon ta sia umur, sia dibere amanah ta dunia dipake naon ta dunia. Emang orang moal dihitung sabaraha taun aing mere umur ka sia, salila sia pemuda datang ka payah teh sabaraha taun digunakeun naon ku sia umur sia. Tah eta tah nu bakal urang bakal ditanya. Aing mere dunia ka sia, dunia sia teh nu aing, tapi dititipkeun ka sia dipake naon ku sia. Ayo aya tulisan-tulisan anak kita tanu pake kasieun. Ayo dibere ilmu sia ku aing, ha? Kurang kumaha aing mere ilmu ka sia digunakeun pake naon salila hirup ilmu sia teh. Amanah eta teh ti aing teh disampaikeun jeung unsur penyampaian kumaha. Ayo coba. Masyaallah lamun urang ke ditanya ke di hareupeun Allah kumaha. Walam yakhsha illallah. Teu kasieun kecuali Allah. Hiji bae. Di dunia paling ditembak, di dunia paling ge di itu penjara, di dunia beres, tapi di akhirat selamat. Imam Hanafi mah diseret, kita nyaritakeun, ngomongkeun bahwa Al-Qur'an jadid. Bisa Al-Qur'an gadib. Seret manehanana. Seret sidang deui. Sidang tanya, kumaha ieu jadid apa hadis?
Qadim apa jadid? Gadib. Sakit tugas di kuyuk penjara. Kajen cek Imam Hanafi. Masya Allah, justru di jero penjara Imam Hanafi ngarasakeun kalazatan ketemu jeung Allah Subhanahu wa taala. Eta mah hanya sahabat. Di jero penjara terasingnya jeung makhluk-makhluk. Nikmat poregadan di penjara. Bisa wusul ilallah. Bisa ningali ka Allah ku mata hati. Ya Karim Allah. Nah, mantak ieu masjid nu ngabangunna urang sebagai mukmin. Sakumaha tadi keistimewaan masjid anu luar biasa. Lamun jelema boga dunia kemudian haju siap ngabangun masjid, terutama di pinggir jalan. Di pinggir jalan. Jelema ngabangun masjid di pinggir jalan, kemudian jelema lewat pas waktu sholat terus jana sholat di dia eta mah geus teu kudu caritakeun buanjana nu buanana nu wah eta mun carita nyadiakeun sarana sholat di pinggir jalan saha anu liwat butuh sholat geus wah raja saya ya Allah wah raja saya tuh gaya jelema peting-peting jam 12 kahujanan aju manehna teh anu leuwih mah nu sugih hajunya nah hayang endong keketrok ka imah nu sugih ketrok siapa nu sugih saya ada apa ini saya kehujanan oh iya saha ulah terus bae bari dibuka ke lawang saha sih sabenerna hayang dihormat jana ulah minantu Allah bi waharamat setengah kiai jelema gitu tah setengah kiai saha sia ulah minantu Allah maksudna mah hayang dihormat abe datang ke jero teh dibere kamar nu bagus kasur nu bagus minimal atuh bere dahar heula kan minantu Allah ngaranna ge atuh oh pahara oh sia minantu Allah tungguan mukakeun lawang dicekel we leungeun ayo tadi imah Allah sia pan dibawa ka mana sia minantu Allah dibawa ka masjid tah kasupkeun dikunci tah imah Allah tah sia nu sugihna sableng meureun teh nya sial tah nu sugih tinggal eta we setengah kiai di masjid atuh kieu mah aing teu kudu kanyana cek jangan teh bisa asup sorangan yo tungtung tiris bae di masjid panjana hujan gede pannya tiris pan salah ngomong aing dek sok-sokan tadi mah abeh pajar wali meureun gitu sagana minantu Allah atuh dibere ka imah Allah tungtung nama atuh isuk-isuk nyeri beuteung bepan kapagi jeung nu sugih teh hakan tah minantu Allah sia ai ka aing ulah sok sambarangan tah jadi urang ulah sok sambarangan ngomong masyaallah karim tah eta masjid kumaha jelema nu ngabangun masjid fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin maka berharap jelema nu kasifatan kulima sifat tadi teh hiji mana billah dua wal yaumil akhir tilu aku masalah obat atas zakal lima walam yakhsha illallah etama'u ayakunu minal muhtadin jelema eta anu menang pituduh ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Namun orang mampu ngabangun masjid ku sorangan luar biasa teu mampu atuh kuduaan teu mampu urang kulimaan teu mampu mah atuh urang babarengan bae jeung masyarakat ieu urang babarengan ngabangun masjid ulah sok diserah-serahkeun ka kafirin ka musyrikin ka non muslim bahkan lamun aya nu nyumbang cek fikih mah teu naon nu nyumbang ti kafir teh tetapi cek ahli tasawuf teu kudu gagah muslim lantaran dititahku Allah mual misrek nu nitahna ge Gusti Allah asal urangna nu bener Allah maha kaya maha segala-gala engke ge loba anu urang aneh lamun urang nuturkeun perintah Allah loba nu aneh ge bakal lamun urang teu nuturkeun perintah Allah kara
bangsa cupek Allah nu nita tuh nyin masjid ditita ku Gusti Allah ayo geus huhuluan ku urang lamun urang jadi tokoh masyarakat bangun urang ulah sok hayang ulah sok ieu duit kumpul dipake heula usaha tah eta nu kosok arah itu teh sababaraha panitia masjid anu haju maot panitia masjidna ternyata anak nadara tangga imah aya tulisanana ieu abah teh jadi panitia masjid ieu duit masjid di dahar kunyana cenah kiai teu nyaho ka mana ngaleosna jumlahna aya 150 sekian juta kumaha cenah teh ganti waduh cenah kiai ganti duit nanti mana aya kene sawana tahu aya jual ganti karunya nyana di jero di jero kuburan ya Allah deui jelema anu ngahutang ti panitia masjid ai panitiana mah henteu ngan dihutang ku babaturanana dipake usaha aju teu dibayar teh kumaha cenah kiai teh kumaha bayar gitu kiai mah cenah ngeunah bayar atuh kami yang mayar terserah sia ieu cenah kumaha atuh kitu ayo guys dibayar atuh eta duit masjid masyaallah siga ade loba jasa kasus masjid aya deui ustaz anu teu daekeun diganti manitian masjid pokona salila aing hirup masjid mah ieu mah dikontrak ku aing bae di urusan matu jante ieu duit bangga ngalir bae di masyarakat diberitakeun teu naon teu ulah loba omong pokona mah sia mah hayu bae deuk jariah mah jariah bae geus kumaha aing bae korenganan dileg-legan boh alabatan orai karung eta aya di nu kos kitu eta carita masjid mah aya eta nu kos kitu kurang ngaji jeleumana wah cenah kieu cok nyaho bae kadeleuk wae ulah hudang ulah tenang jangan ku batur tuh sia masjid ya Allah geus bogo teh anu maca khotbah yang dibayar mah teh mah tololna deui ti tolol teh masih 5 kilo ka ditu cenah kiai tinggal kiai bonya khutbah mapan salat Jumat teh mah tuh kok hayang dibayar kecuali adzan mah masalah tah hayang dibayar ge tapi ai khutbah mah tuh ulah masyaallah kari do cerita mah kieu mah teu nyahoan coretna bawa ka dieu sia kitabna nu mana ayo coba khotib kudu dibayar ayo coba ka dieu soekeun sungut sia ku sia heran aing mah engke mah nya mah salat lohor ge hayang dibayar asar magrib pangmayarkeun aing geus mending ngasupkeun kunclungkeun ka sumur pareu mabak cor aing heran di akhir zaman salat teh kudu engke mah puasa ge hayang dibayar sia ambo parangsana fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin ialah jelema-jelema anu ngabangun masjid nu kasipatan ku 5 iman ka Allah iman ka yaumil akhir ngalaksanakeun salat ngaluarkeun zakat teu boga kasieun kecuali ka Allah na la yakunu minal muhtadin nyana anu menang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ngan eta tah ayat tungtungan walam yakhsha illallah ulah boga kasieun kecuali ka Allah jadi nu dideuleu ngabangun masjid majelis mushola pondok pesantren hiji bae Allah ulah aya unsur-unsur nu lain ya Allah jadi kesurang jelas atuh guarima instruksi ti Gusti Allah tinu bogana tinu khaliqul makhluk siga geunaheun urang dibangunkeun masjid ku musyrikin horenganan asal siga ngeunaheun urang tararis dibangunkeun ku kafirin horeng salat teh nu kos darar itu horenganan boro-boro ngabangun musyrik mah asup ka masjid ge haram hukumna
asup ka masjid haram hukumna, kafir asup ka masjid haram hukumna, non muslim asup ka masjid haram hukumna. Masya Allah, tuh ngomong ngabangun. Lamun aya DKM kuarinde kedatangan tamu, kemudian tamuna teh kafir, ajuda kayakeun acara di masjid haram, kafir asup ka masjid. Kuaril Kapolda Banten teh kapan Kristen, sedangkan di orang teh loba acara-acara. Nah ieu Kapolda asup ka masjid haram, asup ka masjid dah haram. Dikecualikeun aya kepentingan negara. Asal geus kecuali bae kan eta mah toleransi urusanna. Aslina mah kan haram. Aslina mah haram. Kecuali aya kebutuhan urusan politik, kebenarannya bergelut di kewilayahanana. Anu memang kumpulnya di masjid dikecualikan masalah sebatas nyaritakeun kepentingan negara, di luar eta tetep haram. Bahkan lamun urang ngabangun masjid kemudian aya tukang bas nanti non muslim, haram masjid dibangun ku tukang bas lain muslim. Dengekeun ku ceuli sia. Cuma ngaji bebeneran ye ceulina buka. Bangun pareureum bae heran. Ente cenah kiai lah ya kasih henteu nguduk ajan kokomah ge. Yes, ya jadi minantu Allah kabeh. Ngare di beuteung sia ge. Oh. Sakali deui musyrikin kafirin manon muslim boro-boro ngabangunkeun masjid. Asup ka masjid ge haram. Lamun DKM ngameunangkeun asup ka masjid ka kafirin, tungguan gara modar ge di akhirat dikarebekeun di neraka. Kecuali aya kepentingan anu patali jeung nagara, nyana kebenaran keur bergelut di negara, contoh model Kapolda Banten. Kemudian nyana asup ka masjid lantaran aya hiji nu rek disampaikeun. Nah, eta mah utang hitung setelah nyampaikeun nyana geus teu meunang diuk di masjid, kudu di luar. Wani henteu sia ka Kapolda kos kitu. Ayo coba. Bapak Kapolda yang akan menyampaikan tentang urusan situasi dan kondisi keamanan di Banten. Dengan demikian dipersilakan untuk memberikan mau itu atau nasihat-nasihatnya yang bertalian dengan keamanan Banten. Dan setelah itu Bapak Kapolda harus duduk di luar masjid. Ayo sia ditembak sia. Ya, teu beudang tah. Teu beudang diuk di jero masjid, haram. Ini kumaha tuh? Sebabnya nama kan eueuh kecintaan ke masjid. Berbeda. Jadi berarti manehanana makan lalagaan di jero masjid. Sementara urang makan ngagungkeun ke masjid. Aya aturan-aturan tersendiri kan di masjid teh. Nyana mah kan teu boga lantaran lain imahnyana. Teu nyambung antara nyana jeung masjid sebab kafir ka Allah anti, ka Kangjeng Nabi Muhammad anti. Sedangkan ieu mah wudi alil ibadah masjid mah. Tah, udah orang ningnang boga Kapolda. Tah. Ya. Matak si ada ta masjid, asup ka masjid haram, dikecualikan aya kepentingan. Urang ngabangun masjid ya, ngabangun masjid, nu ngabanguna tukang basna non muslim, haram. Kudu muslim bae. Emang eueuh deui kitu muslim anu bisaeun. Cenah bararengkok we kajeun bengok saeutik mah. Iya, kudu muslim bae. Nyaritakeun tentang ayamuru masajid Allah. Innama ya'muru masajid Allah. Takmir berarti kan ngabangun masjid. Ngabangun masjid aya dua, hiji ngabangun hisiah, nomor kedua ngabangun ma'nawiyah. Ngabangun hisiah mah ngabangun secara finansial, secara bukti, secara ngabangun fisik, eta ngaranna hisiah, ngabangun masjid. Atawa islah renovasi masjid.
patali jeung pembangunan masjid ngaranna hisiah asup ka dieu innama ya'muru masajidallah patali jeung fisik masjid mulai dibangun pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazyid memperbaiki mapayasan masjid sarua eta ge termasuk hisiah kaca-kacana ku urang diganti eta hisiah ngaranna oh iya disbangna geus teu layak diganti ku urang oh iya lawangna tah eta atau ia dipoles di kurang teh hisiah mulai tina ngabangun atau renovasi atau memperbaiki mulas-mulas dan lain sebagainya nah ieu ngaranna hisiah takmirul hisiah asup ka dieu innama ya'muru masajidallah aya anu ngabangun masjid takmirul ma'nawiyah ngeusianana datang urang kadinya pakai salat kurang pakai itikaf eta ge ngabangun masjid keneh jang naon hartina masjid atuh anu mun geus sia jang naon datang urang ka masjid urang itikaf di masjid takmirul masjid ngaranna ngaramekeun masjid tadi mah ngaramekeun masjid segi bangunan kuari mah ngabangun masjid segi ibadah maknawiyah yo urang ngajakan ke masyarakat yuk urang ramekeun ieu masjid yuk urang pake marhaba malam Jumat urang pake ngaji nu patali jeung ibadah yuk urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi poke maulidan urang nyaho salat nyaho puasa nyaho zakat nyaho ngabangun masjid ti Kangjeng Nabi yuk urang maulidan atuh ulah cara Muhammadiyah mah kunaon sih nyaho salat ti Kangjeng Nabi tapi ketika deuk diramekeun Kangjeng Nabi ulah nadaonan urang nyaho ka Allah ti Kangjeng Nabi wajarlah urang agungkeun ieu Kangjeng Nabi yuk nyarokot apem sering hiji ayo geus pokona mah dat ditampung ku panitia dibawa ka imah panitia masyaallah tamirul masjid saha nu layak jadi imam saha nu layak jadi muadzin takmirul masjid supaya ngeunaheun setiap jelema nu datang ka dinya terasa ibadah teh. Tok, hayu urang ayeuna mah ramekeun ieu masjid teh sanggeus tadi bangun. Ngabangun ngaranna takmirul hisiah, kudu muslim, teu meunang kafir. Nah, takmirul ma'nawiyah kudu ahli ibadah. Nu layak dihareupna saha ieu imam, nu layak belah dieun imam saha. Sebab naon? Besi imam hitut. Imam sholat maghrib, Allahu Akbar, menang sarokat, tut. Sak imam teruskan mulai, tuh masih apa? Namun teruskan, aduh dorak sia, nipu batur. Ya isi tu boga wudu, batur boga. Enggak salah tay, enggak salah. Tahu imaman kan? Nah, ieu nu disisieun urang teh kan lamun nu bodoh. Weh, kumaha? Sholat cileuk. Coba kalau mau dia rutukan nama adalah haji pendek kabeh kan bingungnya nak mana yang nama salat masing-masing waduh instruksinya nak kudu batal pancen eta tapi kan lamun sigrep bae nu di tukangna ustad tua kiai tut maju ka ustad bismillahirrahmanirrahim nyahoan kan di tukang weh ganti suara langsung berangkat menang 2 rakaat menang kadua hitut deui nya kan dia kudu tah ieu nu katilu. Jadi berarti 1 kali sholat maghrib 3 imam. Itu masalah. Tah pala linter makan geunaheun. Coba lamun nu bodoh. Masyaallah karim. Culak kieu Noel. Kumaha? Tah ieu mah kula mah deuk gabejan nu kudu cicing tukangeun imam nu ngarti gitu maksudna. Lain deuk nanaon abeh beusi selip imam. Nah iya langsung set kan kadinya. Masya Allah karim. Ulah sambarangan termasuk khutbah. Khutbah kan sholat. Ketika teu akul syarat rukuna, pan aya syarat tetep khutbah mah sebab tah mah gak ganti sholat. Iya hamdalah, shalawat, Quran, wasiat, doa. Eta kan kudu tah mah teu meunang teu. Ketika teu akur ya je. Pan ieu doaan atau sholatan. Nah, turunkeun. Naik saurang. Ih, ceknya aku ini turun. Lu mau. Orang langsung. Alhamdulillah, sholatu wassalamu ala Rasulillah. Tadi kula ningali ka empang, ningali lauk, teu parapan seorang lauk betok. Masya Allah karim. Ya Allah ya Rabb, cek masyarakat jadi kos kieu ya.
alhamdulillah ulah tadi gaempang ningali liang si orang liang kasih lo wah ya teu beres ya tah eta nu ditukangin imamna ulah sambarangan geus aping si imam besi kasalahan besi batal set langsung plek nina mantak haram Madinah Mekah seperti eta tikarasa ku urang pernah kamari kula keur umroh kamari kamari imam batal imamna batal langsung keluar ganti kan nina ulah sok kaju di arah rantep kos gitu ketungtung nama lain mah batal ke kajian karunya muatan dek terus bayar goblok beneran jadi bayar pan jadi imamna emangna angkot iya geus aya tamirul hisya ngaranna segi pembangunan anak baik ti mimiti pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazin atau mapayasan supaya bagus. Nah iya asup kana inna mayamuru masajid Allah tetap kuduman amana billah wal yaumil akhir wa aqama shalah wa tazakka wa lam yasa illallah. Nomor kedua tamirul masjid min jihatil manawi disebut tamirul manawiyah ngesianana jamual ieu Kristen mangesian masjid Katolik Protestan jamual Yahudi jeung sajabana pasti nu ngesian masjid mah tamirul manawiyah tetap baik kudu man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama shalah wa ata zakah wa lam yakhsha illallah. Nah asup ke ayat innama ya'muru masajidallah ramekeun masjid diperintah ku Gusti Allah dina segi pembangunan anak ngabogaan nilai tersendiri ke di akhirat lain lalawar mangpang meungpeung kurang hirup di dunia boga dunia muyah mayeh nu isuk pageto bakal ditinggalkan ku urang hanya jadi rebutan ahli waris maning ku ari pake ngabangun masjid kebutuhan di lembur nu ngabangun masjid bangun ku urang mumpung urang keur boga terutama di pinggir jalan jang nu lewat eta mah ganjaranna geus pohara gedena ge lain lalagan gedena pohara jasa aya tekna dina sahabat nyaritakeun ka Kangjeng ya Rasulullah wa hadza fitarik naam hadza fitarik berbeda cek Kangjeng Nabi yen ngabangun masjid di jalan jelema teu nyuha teu nyaho neulejam waktu salat di dinya derdeui ya Allah teu karasa eta amal ngalir kanu ngabangun tuh ya ngaramekeun masjid urang mantap kula sok sedih teh ge artina di Indonesia sakieu geus pohara jasa digodaan tapi lamun urang pas salat di rest area pinuh mah eta pinuh di Jakarta di toko daun kelapa Mangga 2 kula keur meuli kaca tak kaditu pas salat zuhur wah mad je kula jatuh mah pelayanan nu dihandap teh anu susuna gede teh gitu dah ya Allah nyana make eta susuna di kaluar-luarkeun bajuna salat make mau kena beres make mau kena make rok mini deui mah budak bajung ngasana ya tapi oh masalah guys itu hebat maksudnya hebat jauh berarti kita kan teman-teman menjana mah keur ngalayanan doang kan beureun di titahna kos kita teh nama kan berarti ke masjid mai antri salat ya Allah ya Rabbi nah ieu di Indonesia mah hese diulah-ulah salat bae di pabrik ge demo hayang nyin masjid encek bingung encek hanya tolol lu sulekelnya sini kenapa bikin masjid hanya encek goblok aya gua di demo. Tapi di Indonesia bagus kos gitu bae, mentak aya di Polres, aya masjid, atau aya guru di DPR, di negara aya masjid sing rentul di urang mah. Sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin para di rest area waktu salat macet tetep bae antri. Ya Allah ya Rabbi. Berarti agamais di urang wayana tuh. Milih presiden anu aya agamaan, milih DPR na milih partai anu aya agamaan, ulah sok sambarangan atuh ai endek-endek ai moal-moal. Tarolol jasa ieu mah ieu. Iyalah ya, urang geus nyaho tah tentang pembangunan masjid, ulah kabongbro jeung ulah kabita ketika dibangunkeun kaum muslimin, kecuali asumna dina perumahan kudu disadiakeun nu ngabangunna tetep muslim, teu meunang bangsa kafir-kafir ulah muslim bae. Aj'altum siqayatal hajj wallahu a'lam.